berjuang ter lemah cahi laki rapi tur tegang pati taya basa menta pamulang tarima ikhlas rido tur korban merdeka sabi lulungan dasar gotong royong sabi lulungan persatuan temong sabi lulungan dasar gotong royong sabi lulungan persatuan tembong sat acan encan peng jang paguhan kedali naknya sing caricing paguh kancing saring set paguh ikat kamurang kalih tekeng lebet kalapangan bilih ka idek bilih ka dupak gitu ulah ya. Ulah kalapangan peng sanos hiburan bahayanya mohon bahaya ya teh kitunya janten ulah ditiru nya ulah ditiru kasep mohon mangga dong biasanya dipilih ku lagunonnya cek tes no tes aing mana ngerakeun atuh ka aing nah hape pancek aing teh sing semangat heeh papa hajat ibu hajat geus nyukuran ti 8 pom bensin jang nyawer maneh jang nyawer saha eta teh peng si jalak deuleu oh heeh teh deuleuk nah bapak hajat kalah molohok bae encan ibu hajat molohok bae encan peng keluarga besar ti Raja Galuh kalaka beuh acan kapayun acan tenang peng jadi urang teruskeun jagane ngeteruskeun atuh tuh encan kan keneu nyawer alhamdulillah dang euy teruskeun ka sep Awas. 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 Awas
eta tukang karompet semangat jeung maneh. Akitu tempo tu kahandap. Wah. Silaka peng geus nyaho matak uing ngabejaan ka maneh. Ngabejaan ka saha? Ka maneh itu si naon aranna teh aran kitu? Si nah. Robert sinaon? Si Robert ka karek kadeng emong ngatraksikeun si jalak si Robert. Akitu di mana-mana ge aran Robert mah Jeger. Oh Jeger. Nyaho. Si Herno. Herno. Ayo geus kieu kumaha urang? Ditekek tulungan ku maneh da urang teh jeung dulur. Urang teh kudu ka teo. Kudu silih bela. Heuh nya age. Sok maneh heula ka ditu. Urang tem. Urang mudun. Mapai jalan satapak. Guguku mane deleg akitu aya awak gede sora leutik jangan masuk ngece atuh teh idang kieu kieu ge maruk pangeran atuh nyaho aing nyaho iya geus kieu kumaha urang ih maksudna dirampak ku mane bisi si Herno modar ieu teh rampak ti korona ku mane aya keneh napasan atawa eueuh eueuh rampak ieu teh berarti tilu heula titi koro kateo. Aing mah ngagawekeun bae urang kieu nya peng. Karunya meneh mah. Rampak. Kadieu meneh. Kadieu geus. Aya, aya keneh peng. Aya keneh. Jaringnya aya. Haneut. Heeh, sok bisi ngacakan ku epeng ya, Pak. Astagfirullahaladzim. Nah. Tiis ti korona teh. Tas ngahakan es tebu meureun sukan mah. Lain. Nah, maksudna teh eueuh. Dek dek dek. Denyutna teh, denyutna teh. Jadi deg deg degan gitu. Deg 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 deg. Pariksa di kumane? Atuhan teh meuli pariksa ku urang ka dokter pariksa mah ban. Ih, maneh mah. Heeh. Rampa deui kitu, Peng. Ti corona kumaha ti corona? Haneut. Ayeuna mah haneut, Peng. Ki, Ki. Hah? Pariksana kudu normal. Naonana kudu normal? Aya dokter ya, kini sambut dokter nanya. Sok, sok, sok. Ni dokter. Ni hayang nyaho. Aya dokter keding urang ieu ka karek kadenge aing mah. Aya dokteran horeng geus. Aya dokternya. Di rombongan Bapak Haji Sardama lengkap. Oh, komplit. Aya tim medisnya. Tim medis. Iya. Pokona mah geun cina dipariksa ku dokter urang bagian ngadeuleukeun. Dokter kuda teh ieu. Eh, kuda. Baik dong. Aing teh. Aing teh karek manggih ieu kumaha mariksa na dokter. Yo mah pariksakeun batur aya dokter kawas kieu mah. Heh. Iya mah aya dokter jelek matak dokter hewan ieu. Astagfirullahaladzim. Aduh, aya deui. Asisten dokter aya deui. Saha deui asisten dokter? Sok bae papa. Papa ge asistenna aya dokter make asisten. Hay aing teh atuh. Aduh toba. Asisten edan. Asisten edan. Iya aya naon gejala naon? Ieu teh. Gejalana teh si Herno. Dicekek ku si Jalak. Geus kan itulah. Asisten ka aing mah dicecorongot sia teh.
Ya teh si Herno dicekik ku si Jalak. Eh tadi na teh keur atraksi ngan maksud uing mah bisi pae. Aing kala kaseuri. Oh aing mah geus nyaho da atuh da aing mah dokter geus nyaho panyakit teh. Berarti geus ka prediksi. Hayang dikaluar koy. Geus ka diagnosa. Cing aing kali heula. Sok hayang nyaho. Aduh. Mane sok. Sok. Aduh. Aya dokter eta. Sok suci. Ih, lain sok suci siapa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enak ke dokter kawas gitu. Eh, cok. Heh, babaturan aing itu kacak ya. Eh, tulungan dua aing malah wayana. Da iya ta masih jalak mah ku duit, dan masalah ku eta atuh. Heeh. Eh, juga ke jajina. Kadieu. Wes, ampun. Ai mana malah sing sopan dokter. Ha, sok lu. Sok. Nah. Ayo aja. Sok awur au. Lain ku obat di mamelin masalah ku obat lain. Oh, sok acakan bere duit sok acakan. Rek irah boga pasien ka. Oh, acakan meh heula sok. Ah, sok aku dana, tak jalak tak. Ya tibu hajat sok jalak tak. Bukakan babaturan aing eta. Sok awur kan. Tak, itu jalak tak. Ya jalak. Naon deui maneh? Hah? Eh Pak Hajat kan di? Ampun, aya dokter deh nanyakan Pak Hajat deh. Ih, da ieu mah nyahon si jalak mah tuh. Si jalak mah epeng. Apa leun? Ngobok si jalak. Tah, ieu Pak Haji nata. Eh, kakarang ada lo aing ti isuk Pak Hajat ngadeun ning nyerek kembali imah. Sok. Eh kitu. Awurkeun Pak Hajat. Duh. Nah. Enggak sih. Jalak. Hah? Oh ti Raja Galuh cina acan. Wah ya ya lo. Asyik aja yang ngomong-ngomong gitu. Den. Oh iya. Eh, Bos Rijal Elep. Nya. Aya ti Bos Rijal Elep aya. Aya. Mah. Hah? Bali nambang kudu nama. Oh aing na. Bos Rijal Elep. Oh gitu. Eh, emak. Naon? Ieu diuk bae teh nyawer-nyawer. Lah aing mah. Ari ieu sebagai apa? Naonna di mana? Naon? Ieu. Astagfirullahaladzim. Lailah ai etek. Ai nu lalajo mah ulah didinya gitu. Ulah didinya di ditu. Pancip punten ya. Dah ieu ti Bos Rijal Elep. Tah. Aya deui ti saha? Ti saha? Naon? Dan di halo angkut bisik inden. Bos besi eta teh. Ayo bos besi. Alah. Nah hangat dalam. Lalu ampun. Ayo aing suara mani kecempreng yuk. Bos besi ayah. Ayah bos besi. Hah? Adih hula atuh. Eh daku kodit. Nah, udah aing hese euy dah hayang nu beureum si jalak mah. Ieu enteng. Hay kitu. Haleuang anu ngajerit di haleuang nu ngajerit. Kumaha? Ibu nada. Erek nembang tarek ngobrol mane dit. Erek nembang nyamprung atuh. Sora na mane sing lepas. Tarapet tet au au aduh eta tarompet nu aing alus kene. Ibu Haja anu mana kapayunan hola sakedap ta. Ibu Hajat, Bapak Hajat, terus kapayun acan. Ay mana cekadol, semua di nyawer. Itu mana rebung anu nyalaweran. Alah. Ibu Hajat.
hajat doi ari anu bagora ka payunan dibayar laguna wa epek pangnyangkakeun ibu hajat anu bageur bade nyawer kasih jalak anu bageur epek naon dong adohok nyada lain kayak sinden na sinden lain ay eh peng aki anasin aing mah geus satekat pol epek bukakeun den bukakeun eh wayahna geus urang teh era da loba kene atuh permainan sok di petot delak kumane kudu gede jangkung seteng bantuan lek tek gintak kumane gintak sok aing nu ngitung heeh saweran da geus loba tarik ayeuna sok tarik iji saweran geus loba cen eta ngomong dua tilu Bap. Putel lagi cara nak putel huluna. Kumah mun locot sia huluna. Siga saha? Den kumane? Boro-boro aing mawak leutik ieu kusian teh ya. Wing nu ngadorong ti dieu. Ku si kemplu. Ngadorong. Sok. Sok mane ti dinya ieu epeng di dieu. Siap. Sok peng. Dalam sok dot ai mane au terus mual bener tah bos besi alhamdulillah eta teh minantuna anu ngagaduan sinar jaya eta teh mohon bos besi alhamdulillah balalageur anak namangan bapana medit tah mane masuk nyebutkeun pan aya di dieu Bapak sini. Nyao, medit dah. Bapak bicara apa? Ada konang tua nih, muruna. Satur dia. Sah, saya tanya. Tahu dia. Cep, tolong kondisikan. Tarik kemana dah? Dalam. Benang, enak. Ayolah. Nyak, sok. Bawa suara nasi dalam. Alhamdulillah benang euy. Hebat manelek euy. Jang, urang teruskeun jang atraksinya jang. Urang sisideun urang atraksikeun hayang nyaho nepi ka mana ieu ka pangabisana. Siap. Kamari eta ngatraksikeun. Oke, bisaan kitu, Peng. Boro-boro ieu si Jalak kamari ngatraksikeun maung si eta mah. Hebatnya. Hebat. Tanyakeun yang lagu naon ka sisideun. Mana sok dipiringna ku lagu oplosan. Apa ora eman Sulaiman? Apa ora? Atuh Sulaiman itu mana mah? Mana emang ngaruksak lirik? Gitu. Apa ora eman Sulaiman? Aing asa ngadenge kosida. Elegan nih, apa? Ya, si Demi Reci. Awas ya, mundur tuh. Awas. Ya, out. Ya, out. Ya, out. Ya, si Demi Reci. Macam-macam di warna bunga. Ale katraksikin si Jalak lah kagelengkeun dewe. Buuk bae gondrong maneh. Lempang sasalayagan. Ngatraksikeun kitu-kitu bae teu becus maneh. Atun. Hana gede teuing lawana. Naon? Lawana gede. Yo. Sok hayang nyaho aing mah ku kolot, sok aing mah nyiksa teh sok hayang nyaho. Bisa, Peng. Jadi dewek teh ngamainkeun si Jalak. Kudu dikendangan. Ya kudu sama. Mundur ka ditu. Mundur. Kumaha maksudna? Hah? Oh, hayang dikendangan si Epeng mah puguh. Aing ka karek kadeng, hah? Cicing ngadengkeun. Kumaha? Yo, aing rek ngatraksikeun si Jalak nya. Heeh.
Sok hayang nyaho aja. Nyaho hayang di gendangan lain. Gendangan kantong. Gendangan. Jadi itu masih jalan di gendangan. Nah kamu tadi Sherno. Abang kita tadi. Atau mana aja. Mas tadi. Nyaho. Rame mas tadi. Oh hayang di gendangan. Cina koplo. Kumur gedean pisan mana aja. Oh gendangan. Nyaho. Oh kita tadi gak hayang atrasi gendalak paling diri ke di gendangan. Gendangan ho. Nyari gendangan. Benar lelak. Gendangan. Di gendangan. Heh, ya bener tata di gendangan. Urusan kandini kita tanyakan ke Bapak Haja. Heh, ya bener atuh nonggol Bapak Turan Ain. Lain di gendangan dicantelkan kio belekuk. Aki teku mah. Kawas tadi si Herno, ayo mana? Ditakolan. Nggak ditakol. Wah ilah, bener. Ditakolan. Ditakolan. Jadi hayang ditakolan. Peh. Peh. Nyaho. Oi. Epek. Gitu sih hayang ditakolan. Ayo ditakolan. Ngerakun pisan ayo. Ya orang lo juga ngerahun. Ngekun jadi he. Ayo ditakolan. Sok ayo. Hop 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 hop. Gitu. Ma beres-beres ke pasti cara nama. Hei, aning hayang ditakolan. Aing bener nakolan. Lain ditakolan beledak ke hulu aing, beledak ke hulu aing. Aing kuduna. Aing mana si ganu sewot ka aing. Hei, tanya kumaha aing pada aing mah bener ditakolan. Duh, mana sam najan sewot ka aing sabara sewot na dinu hate. Haah. Nya. Haah. Lain di gendangan joger-joger ke hulu aing. Oh, nah hampura tuh peng daik matetinya dong kok budak. Jadi kudu lalaunan mundek nakolan. Oh lalaunan. Ula beledak kawas kio. Jadi ula. Sok jangang urang geus kenyang. Babaturan aing aduh aing keur manggeus kolot tereh meureun. Hayu sia kunaha epe? Kunaha? Lain atuh beungeut sia menyon. Tiup-tiup ieu mah kudu ditiup-tiup acakan tiup. Dilimbang atawa dilimbang. Kapompoan. Heh sok wae cekelan. Da cek aing geus kolot dimulang nyelakeun, Den. Geus loba. Lembang di lembang lah kakak bener. Sebrot tuh lah sebrot. Iya. Bantuan nomor hiji. Jadi kudu di lembang. Lamun anu ayah kapeponan. Ya he. Cek bidan. Kudu? Di sebrot tuh lah. Ya he. Cicing tertarik di sebrot. Asyak. Kadek. Tingali. Ini dilepaskan sate. Ongko kene. Ongko epeng ongko. Lelek. Nah rasa napeng. Ay mana itu di mana gelo? Atu nyatai aku. Atu bau jengkol. Wah aku tuh bau jengkol tiap menit. Ih ay maksud ay malah disebrot gitu gelo. Di kumaha. Make ember. Make ember kupiak-kupiak ambe beresin. Oh, ku ember hayang ate. Aduh, aing mah meni rewel-rewel teuing. Peraturan dokter anu katilu ku ember. Jadi kudu dikupiak-kupiak. Dikupiak-kupiak. Labuh teu waras. Peng. Naon? Awe kudu ku aing kudu jujur. Hop, mane? Saha mane aranna? Eta sa nu ngomong saha? Teu ketempo aing. Mana mata idang lah.
Teh hayang aing. Eh, geus ku aing nu jujur aing mah bela, aing mah kawa epek teh bela. Bela idek bela. Lamun hayang bersih 5 menit ka ditu. Matana digeroh. Sepuluh menit, sok digerokkan sepuluh menit. Sok, antem. Ulah sampai ngarenghap. Kira-kira dalam cair jalan mana eta. Peraturan dokter gitu. Tak. Aina can dalam cair sih kan nama. Den, atau banget mana menyon. Tes mata. Acan keneh meureun sakali deui sakali deui. Tes. Tes mata heula tes mata. Tes mata. Ku duit atawa 10 5000 atawa 4000 na parugu. Can bener. Ayeuna mah 15 menit ti ayeuna nginum dikeum matana. Terus gede. Aduh, siapa? Pimpinan di Baledo. Eta pimpinan di Baledo. Epen hayang wali jadi. Eh, maaf Pak, maaf. Ya. Nyaho kitu. Ih, ulah dikurangan gajinya, Pak. Tah. Ayeuna dikumaha ceuri epen si jalak? Sok teruskeun. Awas. Wait.